Hayang jembar teh kumaha urang ngasupkeun panyakit ka jero imah urang, nu ngaluarkeun panyakit ke urang. Urang teh dijadikeun jelema jadi pedagang, dek ngamajukeun dagangna urang, dek ngamundurkeun dagangna urang. Urang jadi pamarentah dek ngamajukeun kepemerintahan urang, endek ngabokbrokeun pamarentah ge urang. Urang jadi kiai dek ngasup-ngasupkeun masalah ka jero hate urang, dek ngajembarkeun hate ge urang. Horeng hirup teh kumaha urang. Jadi lamun urang kurang bisa, nah ieu hirup bakal kajungjung kadorong terus ku kahayang-kahayang nafsu. Kaduhung kaliwat langkung henteu nyembah ka yang agung. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Baheula aya hiji jelema ngaranna Abu Nawas di zaman Raja Harun Ar-Rasyid. Aya jelema di zaman Abu Nawas nyana boga imah, tapi nyana bebeja ka Abu Nawas, mama Abu Nawas, abdi boga imah cenah ieu, tapi rarupa perasaan di imah teh teu jembar. Kan aya teu jembar mah duit boga ku boga, aya teu jembar mah rupak bae. Pamajikan kurang kumaha gede demplon, tapi air rupak mah kadeleuna kuru kan. Nah ieu rupak perasaan kos Pak Haji Pendi di imah lega, imahna imahna teh lega, kamarna ge loba lantaran rupak pikiran. Jadi rarasaan teh imah teh kos kandang embe, padahal mah lega imah eta rupak. Mama Abu Nawas abdi teh teh rarupak amat kumaha ieu teh, coba jalan keluar. Oh babari cek Abu Nawas, kumaha meuli embe bae 15 aju asupkeun ka jero imah, insyaallah cek nyana bakal ngeunaheun. Beli embe sabara 15 dilaksanakan lantaran Abu Nawas mah atuh kiai nurut pan ka kiai mah, ja kiai di tahun kuari mah loba nu ngabohong ja kiai ge atuh kiai teh raja bohong kuari mah, tapi lain di dieu, di belah ditu saeutik lah. Akhirnya nurut ka kiai, ka Kiai Abu Nawas, meuli embe nyana 15 cangcangan ku nyana di jero imah. Watu ngising di dinya, kiih di dinya embe. Geus menang sapeuting kaduana, oh cek nyana pohar amat ieu. Tambah rupak teu tambah embe 15 atuh. Bebeja deui ka Kiai Abu Nawas, kiai kumaha imah, aduh Masya Allah tadi mah cenah cek nya rada ngeunaheun be can aya embe mah, barang aya embe mah kuari rarupekna tambah. Bah gampang meuli bebek haju teu di jero kamar. Akhirnya meuli bebek nyana ulah saeutik-saeutik 50 100 tenden bebek, wah di dieu embe-embean di jero kamar wek wek wekan rame di jero imah. Benang sapoe dua poe bebeja deui ka Kiai Abu Nawas, kumaha jembar teh ayeuna, tambah kredit. Kamari mangan bau tai embe doang, kuari tambah jeung tai bebek. Coba jalan keluarna kumaha, meuli kotok. Meuli kotok cek jana bangsa 50 mah teundeun geus di dinya hijikeun. Dibelikeun kotok diteundeun dinya embe 15. Atuh bebek 50, kotok 50. Tinggal nyana bae aing cicing di mana ieu cek. Akhirna budak sapoe 2 poe kan tambah ku tai kotok. Bebe jadi ka Kiai Abu Nawas. Kiai Masya Allah cek nyana ieu imah-imah lain jembar ja. Orenganan kiai mah kiai bae ai pituduhna salah mah jakos kieu cek cenah. Ish, ulah waka nyebutkeun salah, kiai mah mondok. Mondok cek cenah teh geus kitab naon ge diaji. Malah mah kamari ilu pilpres. Aduh, ini kiai bloon jasa ieu. Aduh, biasa ngaji sapinah endahan hidup-hidupan. Goblok Ki Supendi boloon sia. Kuluhum kuluhum sia. Atuh kuraon lain ngaji endahan jadi jurkam. Gitulah di akhir zaman mah kiai. Bebeja deui nyana ka Kiai Abu Nawas kumaha coba jalan keluarna. Ah, mulai ti kuari picenan kaluarkeun ta embe coba ge. Jual deui. Jual embe. Beres dijual laporan deui kumaha? Alhamdulillah rada lega cek cenah. Kamari mah loba embe cek cenah. Ayeuna mah lega. Nah, kuari jual deui ta bebek. Jual deui bebek, bersihan, dibersihan. Kumaha tah cek Abu Nawas? Atuh kuari mah alhamdulillah cek cenah. Jembar. Kotok, kotok aya keneh, bawa ka dieu kuncitan. Kiai tololnya. Ayo teh be kotoknya dikaluar-luarkeun, bersihan cek cenah pel. Kumaha tah kuari beung? Alhamdulillah cek cenah lega ayeuna mah di imah. Nikmat di imah bebek eueuh, kotok eueuh, embe eueuh, lega ayeuna mah. Tuh nu mantak ge kudu nurut ka kiai. Nya kieu be kieu kieu keneh jajak ge. Ja aslina ge ieu. Bebeja deui ka Kiai Abu Nawas ieu mah balik deui cek jana ka aslina. Ah, ai maneh dasar bodoh. Eta teh lain sakadar sakitu tafsiranana. Hayang jembar teh kumaha urang ngasupkeun panyakit ka jero imah urang nu ngaluarkeun panyakit ke urang. Urang teh dijadikeun jelema jadi pedagang dek ngamajukeun dagangna urang, dek ngamundurkeun dagangna urang. Urang jadi pamarentah dek ngamajukeun ke pemerintahan urang, endek ngabokbrokeun pamarentah ge urang. Urang jadi kiai dek ngasup-ngasupkeun masalah ka jero hate urang, dek ngajembarkeun hate ge urang, horeng hirup teh kumaha urang. Jadi lamun urang kurang bisa, nah ieu hirup bakal kajungjung kadorong terus ku kahayang-kahayang nafsu. Maka tugasna urang mimiti ngaji. Geus ngaji make, tapi di jero make nu kudu dibersihan teh ieu kolbu urang. Sebab kadele nama salat make sorban make jubah orenganan hayang ka alem. Lah sok loba omong sia. Ieu make jas ge lain sajas-jasna. Hayang laku. Hayang laku. Tah kadeleuna masih gazikiran horenganan aya maksud-maksud nu lain. Katingali nama maca Quran horenganan aya muatan-muatan anu lain. Katingali nama nyeun pondok pasantren horeng di jero nama endek neangan proposal. Iyalah nu kudu dibersihan kumaha urang, ilmu diasupkeun ku urang, dibersihan ge ku urang. Kitu ku bage sanajan imah gedong agrong. Tapi ku urang dieusian ku berbagai masalah-masalah anu rupek di jero imah sakumaha di penjara. Urang boga mobil mewah, beuh AC na ge tiis. Anggeus geus tatiis. Tapi ternyata ditumpahkan ku Haji Pendi mah hareudang. Hiji hutang ambalaya. Bebeja ka kula ge nikmat cenah kiai hirup. Kunaon emang hutang nu laletik mah geus dibayar tinggal nu gede. Atuh ngaranna eta teh anggeus. Tah, nomor kadua pamajikan geus eueuh. Mikahayang ka sababaraha awewe can ditarima keneh bae. Dagang ambruk bae, ieu mobil sakitu mewahna AC-na tiis ge hareudang. Coba urang Jambe anu hirupna susah tetapi teu boga masalah. Beuh, naik angkot. Naik angkot. Haju di jero angkot ge loba ambrang-ambrang. Tapi teu boga masalah hutang, teu boga pamajikan di imah bae nol. Baik, iya, Masya Allah ya angkot tiis amat padahal mah hareudang. AC eueuh na teu tiis cek ieu angkot. Nah iyalah, jadi permasalahan tiis jeung hareudang tergantung kolbu urang. Waliullah mah waliullah di tengah-tengah terik matahari sanggup make jas dua lapis. Ku sebab naon? Tiis hatena. Ya, ieu mah lain sajas-jas ieu mah. Tiis hatena, tiis kana awakna. Tapi urang mah urang ieu kulantaran loba masalah, maka boro-boro make baju kandel, baju ipis ge masih keneh karasa hareudang keneh. Iyalah hiji nasehat ti Abu Nawas nyontokeun kana imah, ternyata horenganan imah malah sakadar saung hungkul. Nu jelas mah ngeusian imah rek bagus rek goreng imah tergantung diri urangna. Komo imahna bagus cara ieu, aju urangna sehat, aju pikiran urang sehat, kolbu urang bersih. Bah, atuh ieu mah sorga ngaranna ieu. Ieu mah sorga. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Loba nu ka imah boga pabrik, orang Korea boga pabrik pepegatan jeung pamajikanana. Kurang kumaha mewahna pabrik atuh buh dunia teh kurang kumaha tapi pepegatan jeung pamajikanana. Aya pejabat, wah geus teu kudu dicaritakeun luar biasa bae lah. Nah, ka imah pepegatan jeung pamajikanana kurang naon, gagah aya di nyana, sugih aya di nyana, jabatan aya di nyana, tapi pepegatan. Ka imah ngan sakadar ngeluh jeung ngeluh jeung ngeluh bae. Tapi barang Haji Supari mah datang seserian bae nya mah. Boho atuh asal boga jamaah 50 bae terbang nya mah. Senang we nu aya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kalbu urang nu penting kudu dibersihan. Henteu saha ngabersihan hate mah. Apakah orang petani, apakah orang pejabat, apakah orang karyawan, apakah orang kiai. Lamun geus kolbuna bersih, dunia terasa nyaman, kapanggih jeung saha bae ge indah. Kadeleuna pamajikan ge padahal mah hideung putih kadeleuna. Sebab eueuh masalah. Tapi lamun urang boga masalah pamajikan bahenol putih kadeleuna hideung. Hideung. Jadi eta urang memandang pamajikan ge tergantung diri urangna. Lamun diri urangna hatena sehat, pamajikan Masya Allah gelis amat cek urang ge Masya Allah, padahal mah menyon. Tah ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, jadi ieu geus si imah teh, imah mah hanya sebuah bangunan. Nu penting aya rohan, rohna imah adalah nu ngeusi. Nu ngeusi imah adalah sebagai roh imah. Lamun kolbuna bersih bakal jembar. Bakal lapang, bakal tenang. Mantak urang doakeun nu bakal ngisi imah ieu putrana ngaranna Sofi Hazami, mudah-mudahan dibere tentrem, dibere adem, dibere bersih hatena. Kan ai geus bersih hatena mah nyana bisa ngadidik kurang dieu nyantuni yatim piatu jeung sajabana. Jelema loba nu sugih tapi mumusuhan jeung yatim piatu. Musuh naleur yatim teh peureum nya mah. Pan ai Haji Supari mah asal naleur yatim bae. Nah, iya iya geus umur sabaraha ieu neng? Masyaallah. Umurna ieu sabaraha? Yatim nya mah asal aya yatim parawan ditanya ku nyana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah eta adalah sosok Abu Nawas kan selalu isyarah jeung isyarah. Satu ketika nyana ngomong di unggal daerah, cek nyana kaula adalah seorang manusia anu membenci hak, anu mencintai fitnah, jeung kaula leuwih sugih tibatan pangeran. Ambo tah si ngomong teu kira-kira ditonton ku jelema, coba-coba kiai coba ngomong deh. Ya, kaula adalah manusia anu dikiaikeun ku batur, benci terhadap hak, mencintai fitnah, jeung kaula adalah leuwih sugih tibatan pangeran. Watu genjleng di lembur genjleng asal ceramah kos kitu, asal ceramah kos kitu. Ayeuna dilaporkeun ka raja, raja aya kiai teu beres ya kiai. Kunaon gitu? Atuh ngomongna membenci hak, mencintai fitnah, jeung nyana nyaritakeun leuwih sugih tibatan pangeran. Ieu mah kudu ditangkap kiai. Tangkap. Akhirna kiai Raja Harun Ar-Rasyid ngutus utusanana supaya dibawa ke istana. Dibawa ditangkap nyana mah henteu lumpat. Kiai Abu Nawas begitu ditangkap teh teu lumpat, malah ngangsongkeun leungeun. Borgol saya. Kula kita mah watah tadi ngomong teh MCI ge tangkepeun sebenarnya. MCI 2 tangkepeun itu hiji-hiji. Laporkeun ku aing ka Kapolres lah. Tah. Akhirnya ditangkap, dibawa. Boh, masyarakat surak lantaran aman lamun geus eueuh Kiai Abu Nawas aman. Sebab bahasana teu ngeunaheun, mengundang fitnah ieu bahasa, bahkan ngamurtadkeun. Cilaka ieu mah kiai modal kos kieu. Akhirnya nyana diinterogasi, ditongton ku masyarakat. Saudara yang bernama Kiai Abu Nawas, betul, saya Abu Pendi saya. Lahir di mana? Saya Solear lahir. Oh, dengan monyet itu adik kakak saya. Cuman saya tidak berbuntut. Sial tah Haji Pendi. Saya Abu Nawas. Betul kamu nama Abu Nawas, betul. Betul kamu berbicara bahwa masyarakat laporan bahwa Anda berbicara membenci hak. Betul. Kunaon maneh ngabenci hak? Lain kula bae. Saha nu ngabenci hak? Termasuk tuan raja. Ya, sia ka aing goblok. Lain kula bae, bahkan tuan raja sangat membenci hak. Ulah macam-macam sia, cek raja. Aing diborgol sia. Borgol kula. Kula diborgol, raja ge kudu diborgol. Kan sia ngalawan ka aing. Nu bener sia ieu, nu bener coba, bener sia membenci hak, bener. Naon hartina? Hartina hak eta adalah paeh jeung kuburan, jeung siksa kubur. Eta hak. Eta hak ngaranna. Al haqqu mir rabbik, bener adalah ti Gusti Allah. Hak eta adalah yakin, hak eta adalah nyata. Ternyata paeh eta adalah nyata, kuburan eta nyata, siksa kubur adalah nyata. Kula membenci eta. Tuan raja kan leuwih tibatan kula. Heeh, oge sih. Cek tuan raja. Nah, makana. Jadi kula membenci hak eta, eusina hak adalah paeh. Kula encan hayang paeh. Atuh komo kula mah ngora keneh, kula dek nanya Haji Pendi be umur sabaraha Mang Haji? 80. Siapa eh? Encan, tapi sedang kan lamun paeh. Didoakeun ku urang di lain deuk dikawinkeun. Wah, teu beres urang dieu tah. Nah, iya. Jadi hak eta adalah paeh. Urang geus nyaho nu sugih paeh. Anu susah mah koit. Bupati ge maot, RT mah modar. Kabeh pararae atuh. Ai ai di Bandung mah lain, ai di Bandung mah bahasa teh lamun ka kiai mah pupus. Ngeunaheun kan? Ai ka Haji Pondi mah koit. Lamun ka pamarentah modar. Beda-beda tah bahasa teh. Nah ieu mah geus pararaeh kurang-kurang geus disaksi teh. Urang geus jaksian anu mararaot, nu sugih maot, nu susah maot, pamarentah paeh, rakyat paeh sarua bae, kiai ge maot sarua bae. Nu kolot paeh, budak paeh kadang di jero keneh berarti hak, tapi tetep bae urang seakan-akan henteu percaya bahwa urang bakal paeh. Kok bisa kos kitu? Nyatana kolot ge boga HP na dua. Biasa sempet WA-an segala. Misqala dzarratin syarra yara misqalan. Ieu kan tanda bahwa nyana teh henteu percaya bahwa dirina bakal paeh. Ja anu percaya jeung yakin dirina bakal paeh mah dia moal wani euy kolot mah kudu WA-an jeung jahe nanaonan. Nah, ieu tanda jelema blon. Teu percaya kana bakal paeh. Iya, boro-boro nanaon. Diri urang di masjid mah, di masjid salat hampir teu betah, wiridan teu betah, salat sunnah teu betah, komo zikiran maca sholawat mah teu betah, tapi di hareupeun televisi mah berjam-jam betah jasa. Nah iyalah tertanda urang teh hampir teu percaya, membenci hak. Kitu keneh urang geus maot, urang sering nganterkeun mayit ka kuburan. Ya Allah ya Rabb, imah nu sakieu agrengna, imah nu sakieu gedena, isuk pageto bakal ditinggalkeun kan ku urang, kurang hanya semeter leuwih saeutik, kumaha jangkung pendekna bae. Haji Pendi ge geus ngajengkalan sorangan ngono mah. Sabaraha mah Haji? Jengkalan. Nah iya. Eta imah urang nu aslina mah kan eta. Tetapi hampir urang siga nu henteu percaya bahwa urang teh bakal sakitu. Di antara kadeuleu teu percayana, hi di lembur kos kieu ge, di lembur kos kieu ye, lembur imah leuweung nu mabok ambalaya. Baheula mah urang mun nyarita nu mabok teh digrogol. Baheula teh urang mun nyaritakeun anu mabok nu zinah teh di Cililitan. Mun di Bandung mah tuh di Kebon Kelapa Cicaheum. Kuari mah di Jambe, di handapeun tanggal Jambe malah. Eta nu mabok, nu zinah, nu judi di mana bae. Masya Allah karim. Ingat kula maka Gus Dur bae ketika era globalisasi HP rasanya belum siap Indonesia untuk diglobalisasikan. Sebab naon? Sebab kan siga anu kaluar ti gedogan. Jepang mah siap, Cina mah siap, sebab geus terdidik. Begitu di Indonesia asup HP era globalisasi bener bae. Nu tadina budak laletik ba'da magrib ngaraji kuari geus kararieu bae. Kararieu. Baheula mah lamun boga anak di jero kamar bae indah urang. Anak aing ti lo ka mana hebat. Masya Allah, ina kuari boga anak di jero kamar bae sing hadade sia. Kararieu bae. Digerokeun geus rek. Heuh, kolot ge, hei sia di kamar bae, horeng kolot ge sarua kieu bae deui tolol. Tolol mah anak jeung kolot teh garoblog kabeh. Deuk kumaha coba? Ye, neangan coba urang kiai nu teu boga HP hese. Neangan ku baca tokoh masyarakat nu teu boga HP hese. Aya di Jambe teu boga HP, encan kabeuli doang tah mah. Lain waro. Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, isuk pageto bakal aya azabil qabri, na'udzubillah min dzalik. Eta hak Urang percaya ke Allah, percaya ke Kangjeng Nabi Muhammad sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, percaya ke Kangjeng Nabi, percaya karena ma akhbar bi naon nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Di antara nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, pertanyaan malaikat Munkar Nakir, aya azabil qabri, aya naimul qabri. Urang percaya geus atuh rada perandapan geura diri urang, awak sia lamun isuk paeh coba awak geus boga amal naon. Ketika malaikat Munkar Nakir nanya, bisa moal sia ngajawab. Terus lamun teh mah disiksa, disiksa di jero kubur kuat tah henteu sia awak. Sedengkeun sahabat nanya ka Kangjeng, aya teh si siksa kubur, siksa kubur kos kumaha? Cak Kangjeng Nabi nyaritakeun siksa kubur mah ulah hese-hese. Ieu bae ieu pamonggolna teh pamonggol teu kudu dibonggolkeun, ditenden bae di Gunung Uhud, ditenden doang Gunung Uhud ajur. Nu endek diponggolna di nu endek dibonggolna sagede kieu. Atuh mah lain ajur deh, mebes tah mah. Atuh mebes bae geus. Tah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah cak Abu Nawas. Jadi kula membenci hak tuan raja leuwih. Oh ai kitu mah heuh kula ge ngaku makan. Nomor kedua, maneh cenah ngomong bahwa maneh teh adalah mencintai fitnah. Bener tante, bener. Kunaon fitnah maka dicintai, fitnah mah kudu ge jauhan. Sina fitnah adalah al mal wal banun zinatul hayati dunya. Harta jeung keluarga sebagai zinatul hayati dunya eta teh ngaranna fitnah. Fitnah teh harta, fitnah teh keluarga. Kula mencintai harta, mencintai keluarga. Tuan raja leuwih tibatan kula mencintaina. Lumantak kuali presiden toh-tohan ge. Mun dicaritakeun ku kula, kula geus jaho moal waka. Memeh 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 pilpres geus caritakeun, insyaallah ke bakal dicaritakeun deui. Perjalanan seputar pilpres kitu-kitu bae. Pemenangna ge pemenangna geus dibejakeun sekolah pilpres telah selesai. Padahal mah milih ge encan. Seperti eta lah. Kuari teu kudu dibejakeun fitnah. Tah baheula mah kiai teh ya, kiai ngadoana ieu tah. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilaika ghairu maftunin. Eta doa para kiai salafus solihin. Allahumma inni as'aluka ya Allah, abdi nyuhunkeun ka Gusti fi'lal khairat pagawean nu baragus, wa tarkal munkarat ninggalkeun bangsa kamunkaran kamungkaran, wa hubbal masakin jeung cinta ka para miskin-miskin, wa idza aradta di mana Gusti mengharapkeun ibadika ka hamba-hamba Gusti fitnatan fitnah faqbidni Gusti abdi mah cabut bae lah ulah kena fitnah. Tuh ulama-ulama baheula mah menta paeh. Ketika aya fitnah kuari di aradu santri jeung santri, kiai jeung kiai, ustad jeung ustad, eta teh sumber fitnah. Lamun kiai na bae geus ngadot kumaha masyarakat geus puguh tokoh-tokoh nu di laluhur mah emangnya nama parantina jaya kitaban, polisi jeung polisi, polisi jeung TNI, TNI jeung TNI, nya mah biasa caleg jeung caleg ribut atuh biasa tah mah. Kuari makan kiai jeung kiai. Nah ieu adalah zaman fitnah. Nu bagus mah menta paeh. Faqbidni ilaika ghaira maftunin ya Allah, abdi mah cabut bae ulah bikin ka dipitnah. Kiai na ge kiai kuari henteu lo gadoa eta. Musim fitnah teh malah manehanana, malah manehanana, malah manehanana, malah. Naon sih geus lah boleh dicaritakeun. Sebab geus aya diharap TNT kabehan pan. Nah, lamun kiai baheula, kiai baheula diundang ku pamarentah teh gering baheula mah masyaallah guru-guru urang lamun diundang ku pamarentah gering. Kuari mah keur gering diundang ku bupati cager. Tah, ieu ieu kepalana ieu blon ieu. Cager. Nah, ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bersihan geura kolbu urang, urang mah di politik teh teu boga kitab. Aya bukuan, aya kitaban batu mah sakolana ge Pak Ismet bae di Belanda baheula. Zaki kuari sakolana di Australia baheula teh atuh. Gubernur urang sakolana ge di luar negeri. Ari urang sakola SD ge henteu haju cacampuran dina urusan nagara. Masya Allah karim. Ngan sakadar jadi kokoset doang. Kokoset mah koset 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 nyana geus bersih mah ditinggalkeun tah jadi nyarana kiai anu milu di kos kitu teh kiai kokoset. Ieu mah di ditu lain di dieu lain. Di ditu teh mah di Lampung. Aya kesempatan keneh kamari urang terlena, kabawa ku nafsu. Lain berarti urang salah, tetapi urang keur kajurung ku nafsu tobatan bersihan. Gusti mohon ka Gusti, ya Allah ya Rabb, abdi teh ngarasa salah orang lain dunia abdi Gusti, hampura Gusti. Sebab naon di Garut di Bandung geus loba ieu nu laporan ka kula ditinggalkeun ku santri. Nah akibat ilu kamari ku kula mun dicaritakeun kiai da saha kieu atuh teh nyaho jasa bebeja duh katanya boga santri 70 kuari tinggal 7. Berarti berapa persen? Hah? Tuh teh nya naon ieu budak. Ditanya persentase ge heran. Odop jasa barunya. Ya Allah. Ya kari jawab persentasenya nah. Aya deui daerah urang ya, daerah urang moal dibejakeun, maksudna daerah daerah Serang boga jamiahanana 300. Rada robah saeutik barang ilu kampanye saeutik oper. Kuari jamiahanana tinggal 30. Merosot. Aya anu pasantrenna rek dijual. Atuh di Jambe mah enggeus. Ieu mah di daerah Batur. Karak endeuk ieu mah enggeus. Ieu fitnah teu karasakan ku urang. Masya Allah karim. Aya loba doge ka kula ieu. Kaduhung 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 cenah kiai kaduhung. Ah di Karawang pan sok aja ka Cilongok. Mimiti nyieun pondok bebeja kukula dibere cai abeh tiis maksudna. Nyieun majelis alhamdulillah masyaallah. Teu sangka teh budak santrina aya terus majelis atuh di Esian aya jamnyahana ditanya aya minggu sabaraha besok milu ngaji. Alhamdulillah cenah kiai poe geus aya 300 400. Bih atuh loba tah mah muhun cenah alhamdulillah. Nah kamari datang caleg mere kipas. Ieu alal hakim mere kipas. Cek jana teh lah sapira kipas beureudanan jam moal aya pangaruhna naon tempelkeun tadi majelis taklim. Geus ka belah dieuna ka belah dieu melek karpet. Ah terus tadi terus ka belah dieuna aya pondok encan aya jandelaan. Eta dibereskeun tak ku caleg jandelana teh bebeja ka kula ulah sia masyaallah kajeun teuing ulah aya di ulah jandela. Kajeun teuing henteu make jandela heulanan. Ih cenah enggeus ge ieu atos ah tungguan sia. Tungguan bener bae kamari dongeng di jalan-jalan acan bari mah teu salat jadi nyono nyiuman ku nanaonan sia. Nanaonan aduh cenah kieu santri barali kabeh. Haju jamiahan teu daek. Kulik wae kula mah inget ka Abah bae beuleum ta jandelana. Beuleum jandelana karpetna beuleum. Hooh, ih sia mah tolol. Ini Karawang moal bejakeun Karawang mana? Masya Allah mangkaning pernah dicarigin segala. Nah iyalah fitnah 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 teu karasa sok geura ge. Sok geura seputar Cisoka aya nu bisa ngaji di Cisoka teh. Tapi set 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 kena fitnah. Moal bejakeun kian teh geuluh nyaho. Oh, Serang kamari datang ka ditu ka imah ya Allah ya Rabb kiai cenah kumaha. Ieu seputar fitnah ieu bae ge geus kos kitu. Henteu berarti gagal tobatan ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, abdi teh kabawa sakaba-kaba. Ampura Gusti, aya duit-duit pilpres kamari asup ka dieu ka beuteung. Menang sabaraha ngaji kamari? 2 juta. Ya, saeutik amat. Emang milih nomor hiji? Bloon sia. Ah, teu beres itu. Dibawa ongkoh ku aing sia. Geus deuk milih nomor hiji, nomor 2 sebodoh tah mah geus. Nah ieu mah geus caritana fitnah sing hade. Mantak istiqomah teh hese. Moal dicaritakeun ku Ibnu Athaillah al istiqomah khairun min alfi karomah. Ku hese-hesena istiqomah teh. Ulah gede ulah non gitu ngara goyang-goyang. Nah, ieu mah balikan deui panjang teh mah dongengna. Nah, ieu fitnah teh horenganan harta, fitnah eta adalah keluarga. Ketika urang mencintai harta jeung keluarga, selesai hirup mah. Seorang ulama di mana geus mencintai harta, mencintai keluarga, moal kaburu zikiran ka Gusti Allah. Nu diitungna ieu bae tah. Teh zikiran nu diitungna eta bae. Ngaji nu diitungna eta bae. Segala rupa eta bae moal kaburu ningkatkeun derajat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Padahal geus diarajipan ku urang kabehan. Kos kitu mah geus diatur ku Gusti Allah, hayang teu hayang geus aya tulisanana. Tinggal urang na bae ngabersihan hatena. Sakadar urang babarengan we yuk kula ge teu bisa tapi urang babarengan abeh naon ieu? Ieu kahareupna ngeri kula mah ngeri nama zaman Golkar bae sakitu rusakna komo zaman PDI. Golkar mah Golkar masih keneh aya berbau agama, PDI mah wallahu a'lam. Jakel kula leutik batilok aya kiai ki haji kabeh milih PDI moal aya. Moal tanyakeun tah ke Pak Haji nu geus karolot anti baheula mah ka PDI teh. Ieu mah keur carita ieu mah geusan pilpresna ge. Tah kuari kiai ngadukung PDI ya deleukeun. Deleukeun. Ieu mah kumaha kitu. Kula mah montek ngomong gitu ge lainna naon kahareup urang masih panjang, urang masih ngaros sing hade. Sing hade nama ieu nu nyekel agama teh masyaallah iwal ti santri-santri salafi. Ya santri-santri modern masih gana hungkul nyekelan agama teh. Eta mah ngan sakadar nurun-nurunkeun proposal hungkul. Dana sosial sabaraha, jojos dana sosial sabaraha eta urusan. Ai salafi mah hayang kan teu nyaho jurusan. Ngan loba keneh nu ararapik loba keneh, tapi lamun geus salah milih cilaka. Komo kahareupna masyaallah lamun urang macaan tentang politik ngeri nu sebenerna mah. Nda ieu mah keun bae du geus urang tobatan nu encan urang mulai deui. Mulai nu bener tapi dah. Nomor kahiji mencintai membenci hak, nomor kedua mencintai fitnah, horenganan bener kabehan ge kos kitu lamun disurahkeun mah. Nomor katiluna kula leuwih sugih tibatan Allah. Naon sia teh maksudna? Allah mah pan lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tunggal hiji teu boga anak, nya mah teu boga minantu. Teu boga besan ya anak teu boga walam yakul lahu kufuwan ahad. Hiji be hiji zatna, hiji sifatna, hiji. Itu naon ngaranna sifatna asma-asmana jeung sajabana. Nah, tunggal be hiji. Kula mah boga anak ya kana mantak sugihan kula. Kula boga anak, boga incu komo si ieu mah. Bah, anak nu kanyahoan jeung nu teu kanyahoan loba nu teu kanyahoan. Ambalaya. Atuh ditanya ku kula jalan ka dieu nyaho kabeh. Maju pendek disuka nyaho jalan. Wah, tuh nyaho ke jambe ya kecil. Pan nyaho kabeh orang potonganana ambalaya di dieu. Ih nyolomba deui jelema ye. Dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Begitu ditanya ku Raja Harun Ar-Rasyid maksudna coba kumaha maksudna? Maksudna hiji kula ngahudangkeun umat supaya inget kana maut, inget kana kubur, inget kana siksa kubur. Dengan inget kadinya urang bakal moal terlena hirup di alam dunia. Nomor kedua, supaya ulah terlalu mencintai dunia jeung keluarga, sebab mencintai dunia jeung keluarga ieu bakal jadi hijab kasalametan ka Gusti Allah. Akibat mencintai dunia urang ulah nanaon hayang jadi lurah bae dibelian hulu jelema. Dibelian hulu jelema eta kakara jadi lurah komo jadi presiden. Kurai lamun dikalkulasikeun eta Jokowi beakna sabaraha T. Barate eta mah. Urang nyaho ngaran teh nyaho rupa tate. Eta teh teh nyaho urang mah. Miliar teh nyaho ieu mah. 100 juta ge can pernah boga. Can pernah nya ngegeter mun boga 100 juta. Artinya santri mah iraha tuh boga 10 juta saya badai jasa perasaan. Nah, batur mah geus tetean. Nah, eta kan nafsu jeung nafsu jeung nafsu. Lamun geus berangkat tina meuli lurah bae ge meuli jelema berarti moal beres ka dituna. Bupati beulian jelema moal beres ngalaksanakeun, presiden meulian moal beres ka jeung kumaha ge. Sabodo teh urusan nyana ngan berarti urang hirup di zaman fitnah. Sakitu nu dimaksud ku Abu Nawas teh terlalu mencintai dunia jeung keluarga bakal kahijab ka Gusti Allah. Terakhir cek Abu Nawas maksud kula supaya jelema nyaho ka pangeran. Pangeran teh anu maha tunggal, tunggal dina zatna, tunggal dina sifatna, tunggal dina afalna. Tah lamun ku kula teu dikitukeun masyarakat bakal moal hudang komo kuari di negeri Indonesia. Masya Allah karim. Kristen geus ambalaya, Protestan ambalaya, Katolik ambalaya. Geus nyulusup kuari ka perumahan-perumahan, di perumahan ngayakeun kegiatan-kegiatan. Ah, anu ngaran Buddha mah, anu ngaran Hindu mah, kabelah dia geus ambalaya. Kuari mah urang masih keneh loba kiai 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 isuk pageto. Ku Allah kiai nu ikhlas dicarabutan, tinggal aya kiai-kiai anu kos kararitu. Nasib anak urang jeung incu urang deuk sanu ngadidik jan nyaho ka Allah teh dididik ku kiai nu ikhlas. Nu dididik dididik ka Allah nu henteu ku kiai ikhlas mah kitu bae kajian ku kumaha ge. Moal bisaeun Mekah hancur so teh. Lamun Mekah hancur teh kuari hancur-hancuran eueuh nu ikhlas. Di Suriah hancur-hancuran eueuh nu ikhlas. Ketika aya nu ikhlas masih kene adem. Jelema lamun aya nu ikhlas tiis. Urang deket aja pengen tiis. Tiis teh mah duit teu boga. Masalah hambalaya. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sebagai gambaran jang hirup urang melalui isyarah-isyarah Abu Nawas ulah pernah ke Baghdad kebeneran tas perang nanyakeun makom Abu Nawas horenganan ditukangeun hotel cak urang dinya eta ngan acak-acakan keneh itu non berserakan teu bisa. Kuari mah geus dibangun deui kamari ieu keur kurap ka Baghdad teh teu bisa dilalui lantaran acak-acakan dituduhkeun tukangeun hotel kula belah itu sekitar 200 meter. Akhirnya ya tuh hadiah di dinya bae di hotel. Nah ilah Abu Nawas teh lain sembarangan jelema, waliun min auliyaillah, hirup di zaman Raja Harun Ar-Rasyid, tertera dina syiiran-syiiran Ukudul Juman. Urang lamun ngaji Ukudul Juman di tukang loba syiiran, syiiran Abu Nawas malulu. Hese dibacana, hese dihartikeunana. Atuh hese bae aja urang teu ngaji, diaji henteu. Oh iya, Masya Allah karim. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi kasimpulanana coba petakeun diri urang supaya nyaho ka Allah, bejakeun pangeran teh hiji Allah ngaranna allazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur. Nah ieu imah teh imah ieu ngan sakadar jang ngiuhan salila urang hirup di dunia, tetapi pangjore-jorena jelema teu boga imah. Naon sebabna? Manuk manyar dia boga imah. Manuk manyar boga imah, apanya jelema teu boga imah. Tadu batak ieu imah luar biasa dek nu kumaha bae eueuh masalah. Bahkan nyaritakeun imah Kangjeng Nabi mah sederhana. Mun asup ka imah mendek berarti kan handap. Di jerona Kangjeng Nabi mah lain memewahan eueuh masalah, tapi ketika urang nyaritakeun para tabiin aya nu agreng imahna. Sebab naon? Imah teh henteu diaku nu manehanana jang ngaji jeung jang ngendong saha bae nu neuk ngendong. Eueuh masalah urang nyieun imah gede tapi jang ngaji, nampung jang nu ngaji jeung nampung dulur-dulur anu neuk ngarendong oge nu musafir besi nu neuk ngendong. Nu mantak kula pesen ka Hazami di dieu nya besi aya rangda dek ngendong asupkeun ka dieu. Atuh jadi fitnah deui bae tah mah kitu. Haji Supari tah mah. Deui urang deuk geusikeun jelema ge deuleuh heula lantaran ku ari mah zamanna zaman fitnah deui bae. Kadang-kadang ku urang disangka bagus si jelema teh api-api mau buntelan segala rupa aju milu ngendong horenganan. Masya Allah naon nu aya dirangkat kabeh. Ka imah kula ge sering tamu-tamu tamu anu nek ngendong mangga. Pernah satu kali terjadi awewe malah mamawa anak mawa buntelan atuh kula mah husnuzon bae ka belah dieu loba nu leungit. Geus kan kula mah teu beja-beja bae kajeun ai hayangeun mah los. Ai hayangeun mah menang 20 poe datang deui. Datang deui nu leungit emas harita teh. Aduh cenah kiai ieu kula maling emas pamajikan kiai. Aduh. Cek cenah kula jadi teu nyaho jalan. Teu nyaho jalan. Masya Allah, Masya Allah. Eta mah kula bebeja ka Haji Pendi, coba mah Haji pangwiridkeun coba. Wah tuh kunyana emang setengah dukun pan nyana mah. Eta bagus padol Allah bae. Nah, ieu loba kejadian-kejadian model kos kitu, urang kadang-kadang husnuzon. Hayang urang teh mun aya anu kasasar, nu deuk ngendong atuh mangga bae. Tapi kadang-kadang di akhir zaman kieu mah urang jadina eta curiga jeung curiga bae. Sebab naon? Negara urang negara beriman tapi teu aman. Tapi di Jerman mah negara teu beriman tapi aman. Eta hebatna di Jerman. Di Jerman mah negarana negara teu beriman, pangeran lagi geus lain pangeran, Allah lain, tapi aman di Jerman mah. Lamun ka hiji tempat, lamun ka hiji aula, sapatu jeung sendal diteundeun di luar aman eta di Jerman. Di Jerman mah kos kitu negara teu iman tapi aman. Nu mantak nya mah lamun dahar ge lamun leuwih teuing ditangkep urang di Jerman. Lain lalagaan ditangkep. Urang mesen loba, kemudian teu seep. Sageus teu seep diantep, langsung telepon baik masyarakat atau nu boga restoran. Sebab cek nyana maneh ieu leuwih teuing ge, tapi orang miskin sekitar nama membutuhkan. Mantak ieu teh terlalu kos kieu teh ditangkep. Eta di Jerman. Nah, makanya ya Allah ya Rabb. Di urang mah negara beriman tapi di ka masjid keluar bae di masjid sendal eueuh. Masya Allah, eta mah lain di dieu, lain di ditu tuh di Balaraja, barang KTP orang Jambe. Beres sih orang Jambe ya. Nah iyalah. Kos kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang mun nyaritakeun seputar ideologi-ideologi jeung adat-adat di luar negeri berbeda jeung di urang. Carita urang di Jerman, carita urang di Yaman, carita urang di berbagai negara jeung di Indonesia. Di Indonesia jelema sopan santun luar biasa, tetapi cuma comotna beuki. Alhamdulillah. Iyalah urang gaduh asup ka masjid ka dieu tah ka Al Azam, asup ka Al Azam atawa di dieu mah di imah naon ngaranna? Al Amjad. Urang asup ka Al Amjad teu khusus salat. Mikiran sendal. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah balikan deui imah pek dek nu kumaha ge masalah asal niat. Hiji niat dajang ibadah. Mun aya nu ngendong dulur-dulur manggakeun, musafir kitu keneh. Kitu cek pikir eta teh. Kemudian urang dipake ngaji. Geus urang henteu kapanasan, urang henteu kahujanan, deuk salat nikmat, deuk maca Quran ngeunaheun, deuk dikiran maca tasbih tentrem. Nah iyalah sebuah rumah, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Eta tea maksudna nu ngeusina ulah boga problem. Nu ngeusina cara Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina uraian ti awal tentang sebuah rumah, tentang kitu urusan-urusan nu dicaritakeun ku Abu Nawas tadi, eta adalah sebagai mauizoh jang diri urang. Coba ku urang diteliti jang supaya hate urang bersih. Nu ngabersihan hate urang, urang lain guru-guru mangan sakadar mere jalan-jalan hungkul. Urang Ulah ria, ulah ujub, ulah takabur, cak guru di berbagai kitab, tapi anu ngalaksanakeunana tetep urang. Urang lalaunan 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 menta gerak ka Gusti Allah. Ja urangna ciptaan Allah nu nyieun nafsuna ge Gusti Allah. Menta ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, lapangkeun dada abdi, bersihkeun coba hati abdi. Abdi teh hayang ulah aya hahalang antara abdi jeung Gusti. Engkena bakalna hudang ti peutingna, hudang ti peutingna, ye hudangna ngeunaheun. Asal geus eueuh panyakit be, urang hudang jam 1, hudang jam 2, moal puyeng. Nah, ieu urang kan kuarita dek puasa ya, dek puasa. Nah, ieu puasa teh kan tapa aslina mah, aslina puasa mah kan tapa teu dahar, teu nginum, teu jima, ti beurang. Ai Ibnu Arabi mah kabeh diajak puasa, mata diajak puasa, ceuli diajak puasa, irung diajak puasa, sungut diajak puasa, leungeun diajak puasa, suku diajak puasa. Lamun teu dahar, teu nginum, teu jima, mata ge dipuasakeun ulah deula-deuleu kanu diharamkeun, ceuli puasakeun ulah didengekeun kanu diharamkeun, irung puasakeun ulah cuam cium samarangan. Ieu mah pan bau. Sial teu boga pamajikan mah garoblong geus kitu mah. Nah, eta si eta. Nah, ieu puasakeun kira-kira badak cek Gusti Allah. Ieu mah bahasa Gusti Allah, bahasa Gusti Allah ka hambana, ya hamba kaula, awas ieu bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan suci. Artinya bulan suci teh sucikeun diri maneh. Just coba di samping puasa ti beurang, peutingna wayahna selain daripada taraweh, cak Gusti Allah wayahna coba salat hudang ti peuting 13 rakaat witir. Maksud hamba ngomong, Gusti, teu kaburu salat 13 rakaat, capek tadi keur beurang loba kegiatan. Atuh ulah 13, cek Allah teh, 9 be atuh. 9 ge Gusti teu kuat, puyeng. 5 atuh, 5 bebe jadi 5 ge teu kuat Gusti. 3, 3 rakaat, 3 ge teu kuat, 1 sarakaat be, sarakaat rakaat ge teu kuat Gusti. Geus atuh aya teu kuat mah deuk heesna bae, ngala wudu haju maca bismillah 20 hiji jeung biasa teh kulhu kalau di beberapa. Aduh Gusti, teu kuat tunduh wudu geus teu kuat mah kajeun maca bismillah bae 20 hiji. Duh, asana teu kuat 20 hiji ge. Atau teu kuat 20 hiji mah 3 bae tuh bismillah 3. 3 ge teu kuat. Teu kuat 3 mah 1 bae atuh bismillah na 1 geus. Asal neuk sare bismillah 1, bismillahirrahmanirrahim. 1 ge teu kuat, Masya Allah. Urang jambe mah 1 ge teu kuat. Gusti geus atuh cak Gusti Allah, sia hamba aya teu kuat hiji-hiji acan geus bae asal deuk hees kadadan ku wudu maca bismillah 1 bae Allah geus sakitu bae geus. Geus sakitu bae geus. Aya sakitu mah rada deres bae Gusti. Jadi eta nu kuat teh sakitu doang. Bah wudu geus teu kuat, babajo ge geus henteu geus ah. Nah, langsung beres sarena blek Allah beres. Tah cak Gusti Allah, wahai malaikat, deuleu hamba aing tuh hebat jasa kan. Mana nu hebat? Eta hamba aing. DKS masih ngaku keneh ka aing nyebut Allah. Pan aya di jambe mah geus teu kuateun Allah Allah acan. Pan bari kieu bae pan deuk hees teh make HP plek bae tuh. Kan aya teh di jambe bola geus bukan aya belanya kabehan. Tah eta Allah beres geus. Nah cek Gusti Allah mun hayang nyaho, mun hayang nyaho eta hamba aing ngaku ka aing sebagai pangeran, ku aing dihampura kabeh. Gusti cek malaikat atuh maca Allah doang mah hebat-hebatan. Aing deuk nembongkeun diri aing teh dibaca dina Al-Qur'anul Karim ayatna innahu halimun ghafur. Sanyana Allah teh maha aris tur maha ngahampura, maha halim jeung maha ghafur. Anu loba ibadah nama, anu bagus ibadah nama atuh geus teu kudu hese beleke. Jelema anu istimewa mah ibadahna atuh tah mah geus teu kudu kumaha. Ieu mah teh jelema anu dititah salat teu kuat, teu kuat, teu kuat, titah baca bismillah teu kuat, teu kuat, teu kuat. Asal maca Allah bae hiji aing dek nembongkeun Halim aing jeung Gofur aing gas hampurakeun. Kunaon eta? Ku luhur-luhurna jeung ku agungna bulan suci Ramadan. Geus jeung urang Jambe mah geus maca Allah bae hiji. Geus teu kudu maca nanaon. Asal titah salat witir moal aing mah jajak kiai ge teu kudu. Lain teu kudu agungna bulan Ramadan eta keistimewaan kesucian bulan Ramadan sehingga asal ngaku bae ka pangeran. Kadanan atuh urang cara para wali Allah mah deuk sarete mandi wudu sila tafakur heula. Gusti loba jelema anu sarete hudang sare haju lain hudang gitu lain hudang terus mau loba Gusti anu terus maot terus sarete mun abdi haju ayeuna sare terus maot ya Allah nyanggakeun sadaya-daya mangga tah mah urusan Gusti daya Gusti mah yuhyi wa yumit ngan hampura sakabeh dosa abdi mata abdi salila hirup tadi benta abdi ceuli abdi hirup hampura Gusti. Karak maca bismillah beres kulhu falak binas usapkeun ka awak haju ngigir kos urang di jero kuburan maca sholawat datang karep sare kos kitu. Terus saya baca salat urang-urang resep Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau orang Ibrahimiyah Ibrahimiyah atau munjiat munjiat atau nariah nariah. Nah terus we datang karep sare ke gundamna ge gundamna cara guru urang di Banjar Kiai Haji Mumu Musa guru kula guru urang kabehan di Banjar. Nya mah lamun gundam teh mun Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim tanah bil eta gundam. Ke malik teh Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim. Berarti kan ngabiasakeun. Coba sih ya. Atuh nya mah ge. Tiung koneng tiung koneng tiung. Aduh, balik deh kali. Mun mumun. Gundamna kos kitu. La ilaha para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun Abuya Cidahu mah gundam teh ayat Quran kana mah nu dibaca teh. Gundamna teh sare teh kieu wa bali ala abudul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un attakhidhu min dunihi alihatan. Batur mah gundam teh kos kitu. Kula boga babaturan di Bandung. Talar Ukudul Juman. Tabrakan, tatabrak plek akhirna naon pingsan, bawalah ke rumah sakit. Kula nempo ka ditu ka rumah sakit Jababaturan. Teu meunang saurang-saurang di ICU. Kula kadinya, geus kadinya kitu ke cekel tanya gundamna maca bet Ukudul Juman. Dibaca bae terus saya jadi mau kudu Juman sekolah teh Masya Allah kan. Tah urang gambaran maot maot eta sarua ketika urang sakaratil maot nu kabayang teh naon nu diajur hate urang. Bayangkeun coba tah pingsan teh kos kitu tah. Gundam teh kos kitu guru urang di Banjar mah sholawat teh Abuya mah Quran deui batur kula mah ujuman tah keur carita. Nah ieu ieu urang kuari lamun dicabut nyawa naon nu bakal kabaca ku urang ayo balak genep. Ya Allah ya Rabb. Sia mah tiung koneng sia mah. Begitu dicabut mun momon. Ya kari. Nah ieu mah jang bahan itibar urang sing hade sebab maot teh nyaho bae isuk bak kebageto urang doakeun sakali deui ieu imah mudah-mudahan dibere teger jeung kuat nu ngeusina mudah-mudahan dibere teger jeung kuat tur dibere jembar hate ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bere mangpaati imah bisa ngamangpaatkeun pangartina jeung hartana sehingga karasa ku masyarakat. Amin ya robbal. Ulah nyebutkeun sugih ka hiji jelema lamun hartana can pernah datang ka diri urang. Ulah nyebutkeun pinter ka hiji jelema mun elmuna can pernah datang ka urang. Ulah waka nyebutkeun budayawan si eta lamun pemikiranana can dirandapan ku urang. Kitulah cek Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi nyebutkeun ulah ngaku kana kasugihan mun sugih can karasa ku urang jeung sajabana. Kitulah sebagai koedah mentak sing hade kahareupna fitnah makin loba, istiqomahkeun diri urang di jalan anu lurus ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabehan dibere wauh jeung Allah, dibere deket jeung Allah, dibere dipiceun hijab antara urang jeung Allah sehingga urang maot husnul khotimah di akhirat, urang digiring ka surga.